warahmatullahi wabarakatuh. Untuk menimba para yang disampaikan, beliau dekat tolobat wassalamualaikum melibat terus kasih maka disampaikan ukur hadi supaya selalu barokah balikan sekali beri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul huda wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Amma ba'du, ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu mi'rajul mu'min. Pangatur waktu pananti waji pangjajak acara anu katinggal masih kene muda kapayeuneun para sepuh insyaallah ma'arifu ajengan-ajengan anu diajeng-ajeng di lariungan para kiai usul-usul kita ngaji, para ustaz anu tara hasad, Pak Lurah anu langka migawe salah, Pak RW anu teu pati galak ka awewe, Pak RT anu perlente, bapak-bapak anu bararaja, ibu-ibu anu tara bararedung, aki-aki anu suraseli, nini-nini anu bumati, pamudi pamuda insyaallah dalam pucuk penghuni surga, amin. Puji syukur kesanggakeun kehadirat Allah. Alhamdulillah dina wa min ayeuna Sebukuring biasa silaturahmi mata pangwaja sareng bapak-bapak, para pemuda, aki-aki malalapang di Taropea, calit lagi menuju perah dari Amalaya, tinggal kumisma yang rapi, yang pasoleh yang kerah, tinggal wajah yang senang, yang bersusah, pamapun dan tegening warna nikah kesejaga bagian barokah di Gusti Allah anu maha gagah. Pada penglabung jeung ibu-ibuan menjadi ini di tarariung, calit lagi ini panggulung-gulung, aya nu di tengah, aya nu di tungtung, sigana aya nu pendek, aya nu jangkung, aya nu senang, aya nu terbingung, pamapun dan tegening waka para rundung, gesinte kebagian pitulung di Gusti Allah anu maha agung. Salawat salam kawilujengan muga tetep dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga sahabat tabi'in atba'ut tabi'in, dudugi kamuga-muga orang sadaya anu sabiriung kempal di pertempatan karau kapanggu dikerek disangkehnya disubutnya dipanggul dijantankeun umat mantenna jaga di akhirat, amin ya rabbal alamin. Para wargi sadayana naosna kamlami teuing cekap 20 menitnya sebelum kita bersabarah di paraosan tabu salapannya usah kawagul curiga ya. Insyaallah judul pangaosan ayeuna supaya singkat, judulna falsafah salat. Falsafah salat. Muarakna asalna wiwitanana Quran surah Al-Isra ayat hiji teu aya hiji kejadian akhir anu Allah diwiwitan ku 8 subhana kecuali dina Quran surah Al-Isra. Ketika Allah menciptakan Nabi Adam, Abul Bashar karuhuna jelema bila abin wala ummin, teu aya ibu teu gaduh rama, tapi dina Quran teu aya 8 subhana. Paling oge walaqad khalaqnal insana min salsalin min hamaim
Quran surah Al-Hijr. Terus Allah mutus deui ka Nabi Nuh, Nabi nu diadkis ku Allah innahu kana abdan syakura. Saking kusyukuranana, sasobaranana begitu hebat. Sabab dakwah hampir 1000 tahun, tapi nu iman ngadukur 80 orang. Teu aya dina Quran surah Nuh 8 subhana. Surah Nuh diawali kecap inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyakum 'adzabun alim. Teu aya 8 subhana. Lanjut Allah ngutus deui ka Nabi Ibrahim, jalmi anu sakitu beungharna, kabeungharan Nabi Ibrahim begitu ka moal aya tandingna zaman kiwari. Teuing jeung sakelas Bill Gates oge anu bisa memperodak Microsoft teuing. Wartosna Nabi Ibrahim gaduh sapi di dalapan gunung. Aya urang dieu boga sapi di dalapan gunung. Tiap sapi di dalapan gunung dijaga ku anjing 1.500. Aya di dieu gaduh anjing 1.500. Tiap hiji anjing diborongsogan ku emas sakilo. Ibu aya nu emas sakilo. Tuh sagala teu aya nya. Tapi dina Quran teu aya kecap subhana. Cukup we wattakhadallahu Ibrahim khalila. Lalu Allah mengutus Nabi Musa, Nabi nu dina Quran paling disentil, Nabi nu dina Quran paling banyak diceritakan kisahna. Dialah Nabi Musa alaihi salam, tapi dina Quran teu aya kecap subhana. Paling oge wa kallamallahu Musa taklima. Lalu Allah mengutus Nabi Isa, Nabi nu kurang Kristen sok disebut Yesus Kristus, dianggap jadi pangeran, diangkatna 300 kemudian setelah Nabi Isa diangkat ka langit. Jadi pangeran teh kakara dijieun saha Nabi Isa, tapi dina Quran teu aya kecap subhana. Wa ahing-ahingna Nabi Isa maka disebut dengan gelar Al-Masih. Al-Masih artinya sok naraba, sakali narampa begitu ke Nabi Isa pas mencala lager. Paulus pas ngajong-jolor ngantunkeun alam dunya diusap ke Nabi Isa udang deui. Nu lolong ini diusap socara ke Nabi Isa bentak deui. Aya nu budak aki-aki sapilna teh tiasa nguping diusap ke Nabi Isa atra deui. Aya deui pemuda lumpuh teh tiasa mapah diusap ke Nabi Isa sampeyana maka jadi jag-jag waringkas deui. Makanan upami ninggal mimbar agama Kristen itu kaseseueuran ngadoana tapi khususnya masalah penyembuhan sok tinggal mata kikieu sing gorek aya di dituna hal ieu dituturkeun diturutkan ku dokter nu mau pamiangkat ka dokter sakali ngaraba di kitu teh sabaraha 100.000. Nah da abdi mangga haja aya ini Pak Ustaz cenah ieu menjadi patuana deuk dirangkap ku abdi teh Pak Ustaz meuni cabul kitu cenah. Naon sababna da lain ahlina lain pakna. Tapi ku Nabi Isa sekali ngaragap cara lageun maka ku dokter itu kan jadi syarat kebenaran karena harus nyari Pak henteu kalau geuning stetoskop kitu ninggal kabeh saha Nabi Isa aya dina Quran kecap subhanah teu aya paling oge wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya aku diwasiatkan oleh Allah untuk salat zakat selama aku hidup kitu. Lalu Allah mengutus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya kecap subhanah teu aya paling oge laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah atau di Quran surah Al-Anbiya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin aya lapan subhanah teu aya. Tapi ketika Allah bade ngahibur paduka Rasul bade ngalungsurkeun parentah salat maka lapan nu tertara di awal Quran surah Bani Israil adalah lapan subhana. Unikna deui biasana lamun tos lapan subhana sok aya lapan Allah subhanallah tapi ieu mah teu aya. Sok tinggal subhana langsung kana isim mausul. Subhanalladzi kamana lapan Allah mah. Nah, dibuka di tafsirul munir fil aqidati wasyari'ati wal manhaj di jilid al-7 Al-Ustaz Wahbah Zuhairi 17 jilid sadayana. Maka dirinya dijelaskan kalau dalam istilah ilmu balaghah nukir disebutnya ijaz. Apa itu ijaz? Ada lapan yang disembunyikan di istitar karena sudah maklum, karena sudah maklum meskipun tidak mencantumkan lapan Allah. Wa takdiruhu
dalam bahasa Arab disebut kalau kudu ditakdirkeun mah kieu teh subhanallahilladzi, maka sok ngahartoskeun mah maha suci Allah zat yang telah asro. Naon ari hartosna asro? Asal tina lafaz bahasa Arab saro, tinggal dina mu'tal saro, hartosna lempang. Kalau ditambah hamzah di awal bisa di hamzah bil qat'i, maka lafaz robah jadi asro. Maknanya pemilihan istilah ilmu sorof namanya jadi muta'addi, jadi ta'diyah. Upami saro lempang, upami asro ngalempangkeun, berarti aya subjek anu ngalempangkeun. Kasaha ngalempangkeun teh bi abdihi, ka abdina Allah. Saha abdina Allah nu dimaksud paduka Rasul. Dina tafsir diuningakeun lamun ngagunakeun lafaz bi abdihi yastamilu ala ruhi wal jasadi, mencakup ngawengku ngurung kana roh sareng jasadna. Apung kurang kuring menuju kuliah tahun 98 dunia siji kapunggur sok rame katanya perdebatan majar teh cenah Rasul Isra Mi'raj hanya jasadna wungkul. Lamun Rasul Isra Mi'raj jasadna wungkul naon bentangna atuh jeung mayit moal ahing atuh. Terus saya mengingatkan deui ya Nabi Isra Mi'raj hanya rohnya saja. Lamun Nabi Isra Mi'raj rohnya saja, naon bedana jeung ngimpi? Data aya ahing na ngimpi. Simpuring gaduh tatanggi aya ngobroleun ngimpi geura ibu. Namina Mas Ahyar, kurang Jawa. Sumbing ka simpuring. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Ya naon Mas? Ada ceritakeun Pak Ustaz. Ceritakeun naon Mas? Masalah mimpi Pak Ustaz, soal ka dieu. Kan si Mas juga ngomong bahasa Jawa beda di jeung hartos. Ngomong dia si Mas teh. Pak Ustaz, nyuwun agungeng samudra pangersani dados menika wontenanipun sehingga Pak Ustaz boten saged njamu dumateng rombongan kawula. Los dolian mono bejo jahe merah, ambiar angin bejo jahe merah. Nanti tiga iklan karena tolak angin jahe. Dengerin dulu Pak Ustaz. Aya naon Pak Ustaz? Pas malam Salasa terus abdi ngimpi meuli mobil Toyota Alfa. Terus pas sudah terus pas malam Rebo Pak Ustaz abdi ngimpi meuli motor Harley Davidson. Terus pas sudah mobil. Terus pas malam Kamis Pak Ustaz abdi ngimpi nikah jeung Bunga Citra Lestari. Pusat iklan beli-beli dan beda narana kata Pak Ustaz. Terus pas sudah mobil maksud Mas naon dengerin dulu Pak Ustaz. Nah pas malam Jumat abdi ngimpi ngompol ari gugah ngepak jemblong. Luar biasa ngimpen. Naon akhirna ngimpen atuh moal menggunakan 8 subhana. Moal menggunakan 8 subhana. Upami Rasul Isra Mi'raj hanya rohnya saja. Sekelas sahabat Umar bin Khattab hampir terpercaya karena kejadian Isra Mi'raj. Bahkan seueur sahabat nu tadina geus Islam kaluar deui tina kaislaman. Hal mustahil. Pan Abu Jahal, Abu Sufyan jeung Abu Lahab mah begitu kagajoran ka paduka Rasul Muhammad. Beda cenah anjeun geus ini di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Tuluy anjeun ini cenah ka langit anu katujuh. Cingsok buktikeun ayeuna angkat suku anjeun katujuh. Angkat Kanjeng Nabi. Angkat deui cenah suku anjeun anu kenca. Maka saur Kanjeng Nabi teu mungkin, mustahil dalam waktu bersamaan dua kaki kudu diangkat duanana sabab aya gaya gravitasi. Kumaha digeuheukeun Pak? Digeuheukeun ku abu-abuan kata Abu Sufyan, Abu Lahab jeung Abu Jahal teh. Tapi digeuheukeun mana moal mungkin. Padahal lamun dikuasai ku ilmu pangaweruh ayeuna kahartos kasida. Nabi adalah nur, Nabi adalah cahaya, Jibril adalah nur,
Jibril adalah cahaya. Kecepatan cahaya adalah 300.000 km per detik. Kecepatan cahaya adalah 300.000 km per detik. Sedangkan jarak antara Masjidil Haram Masjidil Aqsa adalah 1.500 km. Ayo mengingatkan 15.000 km. 15.000 km jaraknya ari ieu 300.000 km per detik. Mangga kantun ngalikeun kinten-kinten Nabi di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa seberapa sepersekian detik sehingga kecepatan bisa secepat itu. Maka ujal-ujal pangawalun ayeuna itu sangat logis, Pak. Jadi naon sababna Abu Jahal, Abu Sufyan, Abu Lahab teu percayaeun ceuk abdi mah hiji we maranehna can ngalaman numpak kana pesawat terbang. So, kalau ngalaman numpak pesawat terbang mah tere. Dan jadi diwaktos kana pesawat terbang atau kana kendaraan we. Kana kendaraan sungkuri numpak kendaraan roda 4 dirorongkok. Pas naik ke kana kendaraan aya metu klebat. Cari dina kaca jendela, cari ke siramat tuh. Ramatuk terungit nyamuk maju supini ka dieu pan gelami mung satengah jam papenap jeung ramatuk kurang dieu di mana cenah maneh asa aja dinami abdi ramatuk ti Sukawangi perbatasan Sabara. Nah nanti bari aku mah cenah maneh ditinggal ka dieu nembe satengah jam yang lalu geus di ka dieu cenah mapung nama supersonik naon sababna numpak kana kendaraan. Iraha kangjeng Nabi Isra teh sanes Mi'raj. Lailan nu dimaksud sanes sawengi ay nisfal lail tapi setengah wengi. Di mana? Minal Masjidil Haram, di Masjid Al-Haram. Al-Haram memiliki 3 makna. 1, Al-Haram artinya mulia. 2, Al-Haram artinya haram diticak orang kafir. Katilu Al-Haram artinya haram maihan sabangsaning sasatuan nu aya di area sekitar Masjid Al-Haram. Maka menuju haji jeung umroh bila mana maihan salah satu sasatuan maka didenda nu namina dam. Ilal Masjidil Aqsa. Apa itu Al-Aqsa? Dalam bahasa Arab ada Aqsa, ada Ba'id. Upami jauh Ba'id, upami jauh pisan itu namina Al-Aqsa. Pami di Garut kota, pami di Jepang jauh nanti tuh penginam seberi 2 kali. Kamargawati, mongko asup Garut kota, masuk ke lurahan tapi lebih kampungan tiba-tiba kampung abdi. Wah, ini jadi keras. Jeung Harariu, Sarawak, jalannya subhanallah bacet alias betul. Oh, akan itu. Ayat betul. Kita teh membahasa orang Al-Aqsa jauh sekali. Begitu kan hampir sabisan perjalanan ke Singajaya teh. Sabingkeun. Itu tapi Garut kota sama disambutkan di Palura. Sanes Pak Kades Palura sambutan teh. Tapi asup ka kota ceuk sapi leuwih kampung enceu. Ternyata Margawati itu kali teras. Al-Aqsa. Nah, di antara Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa, apakah Nabi langsung berhenti? Ternyata tidak. Tapi Nabi singgah di 5 tempat. Tempat tadi disinggahi ku Nabi nyaeta Yasrib, cikal bakal kota Madinah. Maka Nabi sholat 2 rakaat dirinya. Timbul pertanyaan, apanan Pak Ustadz sholat mah can disareakeun? Tapi nah bening paduka Rasul pas ketika Isra Mi'raj itu sholat naon nyata. Ternyata di salah satu sababaraha tafsir Rasul sok netepan sebelum Nabi sholat anu 5 waktu sadinten 3 kali. Ending tengah dinten sareng wengi. Lalu singgah di tempat kedua Tur Sina, Gunung Sinai, tempat Nabi Musa nabi perintah di Allah kitab Taurat. Maka sholat 2 rakaat dirinya. Lalu singgah di tempat iluk namina Madian, tempatnya Nabi Syuaib, mertua Nabi Musa, maka sholat 2 rakaat dirinya. Tempat kaopat disinggahi itu Nabi nyaeta Bethlehem, tempat kelahiran Nabi Isa alaihissalam. Rasul sholat dirinya 2 rakaat. Lalu tempat terakhir yang disinggahi itu Nabi Baitul Maqdis Masjid Al-Aqsa, Nabi sholat 2 rakaat dirinya. 5 tempat yang disinggahi Nabi menjadi simbol bahwa engke Nabi bakal kenging perintah sholat museureuna 5 waktu. Abdi ieu terbaca Sahih Bukhari ge teh ngan disunahkeun. Saya setuju ngadong itu.
lamun kada dibaca di bahasa Arabna lamun teuing kudu dilogat. Malah telah dikupas di kitab Mi'raj Al-Kabir, khusus saya kitab Nadardir tentang Isra Mi'raj. Nah, 5 tempat tadi disinggahi jadi simbol yang kelak Rasul akan menerima perintah sholat usulnya 5 waktu. Di antara 5 anu tadi, Rasul menentukan 17 macam perkara. 17 macam perkara jadi simbol pula kelak Nabi bakal kenging perintah sholat di Allah usulnya 17 rakaat. Teras naik Rasul kemana? Salangit muka hiji papenak sareng Nabi Adam. Saha Nabi Adam teh manusia pertama yang memperkenalkan pertanian. Was naik ke langit muka 2 papenak sareng Nabi Yahya sareng Nabi Isa. Siapakah Nabi Isa? Manusia yang selalu mengajarkan tentang ilmu kedokteran. Lalu naik dari ke langit muka 3 papenak sareng Nabi Yusuf adalah manusia orang pertama anu pandai menguasai ilmu perekonomian. Lalu naik ke langit muka 4 papenak sareng Nabi Idris, nabi ahli dalam bidang kerajinan tangan. Lalu naik ke langit muka 5 papenak sareng Nabi Harun. Sareng Nabi Harun teh manusia jago ceramah, jago retorika, jago dakwah, jago pidato. Dialah Nabi Harun. Maka ayat Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Musa ngecadel dakwah ka Firaun, maka ayat makna Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Lihat di bagian terakhirnya. Wahlul 'uqdatam min lisani. Ya Allah, mugi Gusti mudar kana cacangreut nu aya dina letak abdi sehingga jalma nu pikeun kana caritaan abdi yafqahu qawli, ngarti kana aci-acini anu dicarioskeun ku jisim abdi. Itu doana hebat. Lalu naik ke langit anu kagenep papenak sareng Nabi Musa alaihi salam. Sareng Nabi Musa alaihi salam jalmi anu ahli kana strategi perang, jago kana politik, sanes politik identitas, sanes politik abal-abal, tapi laras-laras politik demi kemajuan umat. Lalu naik dari ke langit anu ka-7 Rasul papenak sareng Nabi Ibrahim alaihi salam. Sahari Nabi Ibrahim alaihi salam manusia pertama anu memperkenalkan ilmu tentang pembangunan. Maka Rasul teras naik dari mustawan. Pas di mustawan Rasul papenak pasami asari al-aqlami nguping kana keletrukna kolam anu sok nyatarkeun takdir manusia dimulai Nabi Adam sampai ke nanti ujung dunia, ujung nanti hari kiamat. Maka didinya Rasul ninggal aya hiji jalmi dibuntor ku nur arsy Allah. Para rajulan muqayyaban ala nuril arsy. Eta jalma ditaros ku kanjeng Nabi kamalak Jibril, wahai Jibril, amalakun hada. Ari eta jalma nu diliputan ku cahaya arsy Allah, ari eta jalmi atawa malaikat. Maka saur Jibril, sanes Muhammad, eta teh lain malaikat tapi jalmi kawas anjeun. Nusalila hirup di dunyana boga amal 3 perkara. Hiji bisan rabbung bidikrillah, letahna baseuh wae dipake dzikir ka Allah. 2 wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, hatena tibelak wae ka masjid. 3 wa lam yastasibba liwalidayhi qattu, eta jalma tara wani campelak menyanjeli kana hate jadi indung bapakna. Lajeng naik ka Sidratul Muntaha, ujung tina rangkaian para langit-langit. Maka terus di Sidratul Muntaha Jibril tengiringan teras Rasul papenak sareng Allah. Kesimpulanana Rasul Isra Mi'raj dugi ka Rasul Isra sareng Mi'raj dugi ka nya malah laweung dina sakap dioge. Rasul Isra dan Mi'raj dugi ka Rasul Isra sareng Mi'raj dugi ka Allah. Sakali deui Rasul Isra sareng Mi'raj dugi ka Allah. Hanya dugi ka Sidratul Muntaha can beres. Tapi lamun ngajawab Rasul Isra dugi ka mana? Isra Mi'raj dugi ka Allah. Itu jawaban 20 juta % benar. Saha ngundang Rasul? Allah. Saha ngundang Rasul? Allah. Rasul diulang ku Allah maka dugi ka Allah. Sim kuring diulang ku Pak Haji dugi ka dieu. Pendidikan Kamargawati.
dari ulama ka dieu maka dugi ka dieu. Maka Rasul Isra sareng Mi'raj dugi ka Allah. Rasul bertemu Allah, muncul geuning supaya pergulatan dalam masalah akidah. Majar ke Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, bahwa Tuhan bersemayam di atas arasy. Ari arasy teh makhluk, Baitul Ma'mur adalah makhluk. Maknya Allah bersemayam di atas makhluk. Lamun Allah bersemayam di atas makhluk berarti Allah memerlukan makhluk. Sedangkan Allah laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir, mukhalafatuhu lil hawadis. Nah, aku make Allah cenah ngajak papenak Nabi di luhur. Teraskeun ayatna geura linuriyahu min ayatina, untuk memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan Allah. Kalaulah Nabi bertemu dengan Allah bahwa Allah bertempat di atas, kumaha lamun Nabi Musa sama pelaksanaan Allah ketika di Gunung Tursina, dan itu dihana. Maka artinya Allah kebutuhan ku tempat. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, maka tinggal dina sababaraha tafsir. Lain tidak terjemah unggul. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa itu bermakna al-mulku, kekuasaan Allah meliputi arsy dan seisinya. Nah, pertanyaan muncul sekali dari jadi Nabi Isra sareng Mi'raj dugi ka Allah. Pertarasan nomor kedua, upami Nabi Isra jeung Mi'raj tos dugi ka Allah, ya hadirin hadir penting ayeuna rek iraha dugi ka Allah. Mana wala iraha mah bade dugi ka Allah. Nah, Pak Ustaz lain. Mana wala hadiahna sedatan aqua sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi Isra Mi'raj tos nepi ka Allah, urang dieu rek iraha nepi ka Allah. Ini irahannya. Kudu maot berarti kerhirup tuh wau jeung Allah. Naudzubillah. Geus pamot poe nepi ka Allah, malah paling nepi ka pakuduran geus. Alah, kumaha ieu teh pangwalakeun itu. Ngaraterehnya seperti pengalaman. Nah biasa Pak Ustaz abdi ketika Allah Mi'raj ka Rasul biasa. Walarna cek saha Pak Ustaz Nabi pernah dawuhkeun as-salatu mi'rajul mukmin. Salat adalah araje alat keur naik ka jalma mukmin ka Allah. Jadi urang bisa nepi ka Allah kunaon? Ku salat. Salat aja. Timbul di pertanyaan, sholat anu matak nepi ka Allah naon? Ari khusyuk kalau Allah kalau urang tadi leuwih ka Allah. Maka balang narik napas mulai diisi. Maka Pak Ustaz cenah ari salat nu nepi ka Allah kunaon ku bacaan anak bacaan mah paling oge tina lamai imam kana cepil makmum. Ku niatna panginten Pak Ustaz niat paling nugikeun kana hate. Ku sujud Pak Ustaz paling nepi kana karpet. Kunaon atuh Pak Ustaz eta salat bakal nepi ka Allah? Walar dari Quran. Wa jaa biqalbin munib, ku hate an dibalikeun ka Allah. Jadi keur salat urang sadar yen urang teh ieu teh keur salat. Makanya saur Rasul anta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Maka baheula sahabat anjaran Islam sok loba salat teh Rasul abdi cenah hoyong penak jeung Allah, maka saur Rasul sok teh angan ku anjeun di mana aya Allah. Maka baheula salat sok ieu apa baheula culang ternyata kekapangih Allah teh. Maka diteruskan ka dituna fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Lamun anjeun teu bisa mencron ka Allah, maka saya tosna Allah nempok ka anjeun. Maka diusahakeun kana pangsujudan. Maka nuju salat makruh hukumna pamipeureum.
Hate bisi beureum keur mah beureum nurutan. Salatna gini dikit wa bismillahirrahmanirrahim. Harus sadengeun salat. Begitu ka gigi Ar-Rahmanir-Rahim. Aya nu sakitu deui. Qoma mutarake maliki yaumiddin. Cai atuh salat teh. Itu dina salat. Maka bakal nepi ka Allah salat adalah wajah biqalbin munib ku hate anu dibalikeun ka Allah. Di mana posisi hate kita paling dia dua jari dia susu raga susuna ibu aku teuing tuh kali paling dia. Maka aya usah salat geuning nyimpen panangan di dieu kita. Sadina cangke tapi pas dina hate paling dia. Pan riwayat angkat panangan teh aya dua. Hiji hadwa man kibaihi wa diluhur Allahu akbar Allahu akbar. Mana ibu diangkat duluan. Ibu sok diangkat sok duluan. Ya atuh walar ibu sok diangkat sok duluan. Tah kitu sing tarik dari walar. Bapak-bapak sok diangkat sok duluan. Alhamdulillah menerangkan. Nyimpan panangan pan di ayat 3 hiji kieu, dua dina pigelangan, katilu di dieu. Sok aya riwayat gerotek kieu sidang di mana hore riwayatna. Hiji, dua, tilu. Terus nyimpen aya genep hiji pas dina dada, dua antara pusar sareng dada, katilu luhureun hate, kaopat luhureun pusar, kalima di bawah pusar, kagenep kieu. Silahkan pilih salah satu tapi ulah dipakai KB. Akbar salat. Jadi salat dibakal nepi ka Allah teh salat anu sadar yen manehna keur salat, hatena dikembalikeun ka Allah eta pisan disebut manteng ka Allah. Aya nu paling ahing tina salat mangga teraskeun wala dzikrullahi akbar. Zikir ka Allah itu lebih agung tibatan apapun. Sabab sok aya anu salat dalam salat teh salat tapi ciga heheotan teu jeung tepuk tangan. Aya teh salat kikiran. Eta aya. Cek Quran mah aya saha nyaeta jalma nu salila keur salatna hatena sok malaweung ka mana-mana. Allahu akbar. Alhamdulillah pokoknya terus ini. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baik 600 ribu Pak RW kita 200.000 masalah. Dan ayat 400.000 dari Ar-Rahmanir Rahim. RT kita beleget nyongkel 50.000. Baik da ayat 1,5 deui. Ieu mah babacaan tapi emutan ka mana mandi. Eta teh persis ciga jalma anu salat bari keprok jeung heheotan. Cik urang di salat lebat masjid ieu kaguping suantan motor, klaksonna kaguping teu. Kaguping ditelik didit henteu. Henteu sabab urang sadar keur salat. Nalika urang keur salat, beureum kadeuleu, beunta karasa sagala kaguping, sagala karasa eta teh terang. Kahayang mah gegetret, kahayang mah diperhatoskeun, tapi urang sadar yen urang teh eta teh keur salat, eta pisan anu hate dikembalikeun ka Allah. Hiji, dua terakhir sesuai sareng judul. Naon judulna tadi teh? Falsafah salat. Pak Ustaz dari falsafah teh naon? Falsafah teh numutkeun para ahli istinbatul majhul minal ma'lum. Mahamkeun perkara nu teu kaharti tina perkara nu geus kaharti. Mahamkeun perkara nu teu kaharti tina perkara nu geus kaharti. Contoh salat ai, mai aya kuntin sagala daya. Bodah. Contoh salat caroge nah ka ibu mah nyangu. Mancana Bu? Mah nyangu macam nyamuk sana nyandung nyamuk ini nah karena nyandung ya kaboyong itu sudah kapagung gitu kira iman gitu ya kaboyong tapi dewantun kami sangat abdi mah nyamuk cengkak ke ibu teh ari caroge miwarang cengkak henteu dan miwarang oge nyamuk ngaleos geuning ka pawon ari caroge miwarang ka pawon
Dami warangna oge nyamuk. Terus dipawon, terus menjadi nyanak bobok atau langsung nyekar kastrol. Nyanak beas, ada sarung dami warang ulah beas tuh. Dami warangna oge nyamuk. Tos teh geuning lajeng di surugan beusai diukur geuning 2 bubur sok kaliwatna. Kageun beureun kompor. Ari saroge mi warang teh jurugan cai eta kana kastrol. Mi warang oge nyamuk. Gurungkeun geuning kompor. Keretak teh geuning geuseuleuna teh burung. Ai saroge mi warang ngurungkeun kompor. Da mi warangna oge nyamuk. Tos teh geuning asap dikasisikeun we. Anu dina Magicom geuningnya ya terserah we eta mah bade Magic Jet, Magicom, Magic Jet eta mah telangkung. Asa ulah Magic Jet atau almarhum. Tos beres eta sangu tos asap lajeng ngasakan rencangna. Ari saroge mi warang ngasakan rencang henteu. Teu mi warangna oge nyamuk. Tos teh beres ngasakan geuning rencang kakara di tengah bumi keun atau disimpen pas dina meja makan. Gelasna tos sayubi, cairna parantos ngegelar, sendokna parantos aya, malah kanggo babanyuna di parantos sayubi. Tos ngaliut sangu sadayana, kakara geuning sok ibu teh, Pak, sangu parantos asak. Maka saroge teh kaluar geuning tinglon, naon ulang teh? Kamar. Zaman lumur geuning kabungkur, jamar carecet. Keluar begini, tos asap geuning. Langsung angkat kak sila di luhureun kursi. Mangga cenah barudak gerak lagi anu urang barang tua. Nah, pesannya sakedik saur caroge mah nyamuk. Tapi ibu tos paham. Lamun caroge mi warang nyamuk, salaresna caroge teh hoyong barang tuang. Tah, hoyong barang tuang adalah intisari eusi falsafah dina mah nyamuk. Gitu pan nyamuk teh geuning teu sakedak sakitu lamina. Tah ayeuna parentah salat dina Quran surah Thaha. Wa aqimis sholata lidzikri. Aqimis sholata menggunakan fi'il amr. Aqimis sholata adegeun ku anjeun salat. Dina lapan eta teu dipiwarang wudu. Salatna sabaraha rakaat teu. Adan heula teu. Ka kiblat teu. Berjamaah teu. Abus sholat cekak we aqimis sholata adegeun ku anjeun sholat. Lapan musakir akhirna bandingan cukup 2 kata aqim as-sholata aqimis sholata dirikanlah sholat. Nu kitu disebut bahasa falsafah. Mana falsafahna? Sok buar geura. Saur Nabi sholli qaiman. Anjeun lamun sholat teh kudu bari ngantung. Tinggal ngadeg. Moal mungkin jalma kuat nantung lamun jalmi teu jag-jag. Moal jag-jag jalmi lamun teu barang dahar. Moal barang dahar lamun jalmi teu boga dahareun. Moal boga dahareun jalmi mun teu boga duit. Jelema moal boga duit lamun teu daek usaha. Jadi Allah berfirman anjeun kudu salat bari nangtung. Sabenerna mah anjeun kudu daek usaha. Ulah hiji ngotot mowo wae. Ngagilir-gilir sarung, teu aya gadag, teu aya kadae. Usaha atuh. Ngarah naon eta usaha? Ngarah boga duit. Keur naon cenah duitna beulikeun kana dahareun. Keur naon dahareunna dahar tong dipelong wae. Ngarah naon cenah Pak Ustad? Ngarah jag-jag. Lamun geus jag-jag supaya naon? Supaya bisa nangtung. Mun geus nangtung dipake keur naon? Dipake keur salat. Itulah falsafah nu aya dina salat bari ngadeg. Jadi lamun bener-bener urang Islam pasti bakal giat bekerja. Maka aya dina Quran tentang etos kerja. Jadi lamun jelema ngarti kana falsafah salat, maka jelema moal cara licin, moal karadul, pasti bakal kerja. Keur hese ge cenah usum pandemi gawe hese ayeuna mah da sarba digital atuh. Sok geuning aya bangga kapungkur Nokia kumaha banggana. Dikecret geuning langsung ku Android ku Samsung. Pan Samsung nepi ka ayeuna bertahan. Betapa hebatna bageula BlackBerry kudu marah Epin geuning kapungkurnya nepi ka terkenal.
paslun ari eta hiji pasal di bayani sosmidati eta tetep dina martelakeun sosial media. As-sosmidatu ari sosial media satu aksamin eta aya 5 pirang-pirang bagian. Al-Facebookatu kahiji Facebook, wal Instagramu jeung kadua Instagram, wal WhatsAppu jeung katilu WhatsApp, wa TikToku jeung kaopat TikTok. Apa ku ieu teh? Tah eta wa TikTok summa tawadiru duluy anu kalima Twitter. Wa kullun jeung sakabehna minhum tina kullun minal khamsah yahtaju eta mikabutuh ilal quwwati kana quwata wa kasratil pulusati jeung loba-lobana pirang-pirang pulsa wasilna jeung sinyal al-fuli sifatna sinyal anu full kan balama zaman BBM wa innamal babaimu jeung pastina ari BBM yahtaju eta mikabutuh ilal fini kana fin alil intiyati tegasna pikeun bikin hatta musahibat tamana sehingga menjadi sebuah pertemanan. Kapungkur tapi ternyata tinggal ada BlackBerry hanya tinggal nama. Saha ayeuna masalah kuat dina persaingan, pandai meracik teknologi, jago pandai membaca situasi, maka jelema moal kababaran moal elek kusasaha. Sok teu kirang kumaha baheula swalayan hampir di tiap daerah barang teh tinggal ayeuna geus loba gulung tikar. Naon ayeuna mah? Oh sok we jeung sok anu jelema ayeuna. Gatos legging, sok ti lembur oge, oyo ngagaluh reket online. Ngagaluh carecet online. Ngagaluh sepatu online. Ayeuna gatos kitu wios mangga. Nu penting berkarya dan berusaha sangkan boga bekal supaya orang kuat dikenangtung dina ngalaksanakeun sholat. 2. Palsafah sholat tu nomor kedua. Ari sholatnya sadaracan sholat kudu abdas. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum ila akhir ayat. Urang lamun menge sholat teh kada abdas heula. Ari wudu teh kunaon ibu? Ari cai di mana? Cai di mana? Dina sumur. Ari mah cai. Rorompok cai. Tuh nya tarapaleun. Imah cai teh akar jeung tangkal kai. Makana sepuh kapungkur mah mun aya tangkal kai geledegan hararejo, cak kaparentahna teh kieu awas. Tong nuar tangkal kai eta sabab aya nu ngageugeuh. Keuna kanu bodoh ngalangkung kana tangkal kai geledegan apapun tenang punten nu ngageugeuh tong ganggu ka disingkur. Aya nu langkung bodoh ti eta sok ngahaja nyayogikeun susuguh sasajen. Padahal orang tua dulu mah cerdas. Ulah rek nuar kana tangkal kai geledegan sabab lamun tangkal kai geledegan parantos lamokot hejo kulukut itu akarna teh ngarembet ka handap. Lamun tangkal kaina dituaran maka akarna bakal garing. Lamun akar geus garing tinangtos cai moal nyerap. Lamun cai geus moal nyerap deui teh nyerap deui berarti persediaan cai bakal teu aya. Lamun persediaan cai geus teu debit air geus hese maka jelema bakal bingung kumaha carana rek wudu. Makanya intina naon jaga lingkungan. Tong sok bawantunana nuaran tangkal kai besi kalaresan aya pengusaha khusus kana tangkal kai. Sabangsana kai golongan mangga maka sepuh kapungkur pami bade nuar tangkal kai di leuweung itu nuar teh ku pak sanes-sanes ku pati ku kampak. Pan aya na kurang gaji mesin. Aku teh sadintan sabaraha puluh kali atuh pangkal kali anu rarungkan diana deui kitu sanes. Ada sebuah kapungkur mah ku kampak. Anu ngaran ku kampak tangkal kai terus we dituaran samingon kakararungkan. Aya nu sasasi. Hebat kapungkur apabila mana bade ngabupak, bade ihya ulmawan
dilobongkeun jelema ayeuna tinggal kami angkat tuh pasti kuring sering kadang tutup pamanayan kan itu kami ngawas ke ujung karumukti wah nu mobil kita lambat itu paling itu mah gunung teh kan baru teh berarti ya wan sebatkeun aya sobat abdi hektaran eta anjeunna tah begitu ngeplak naon tah ku kentang ku engkol ku wortel diparalakan teh ka ngomong gitu gunung teh aya namina kentang wortel engkol eta paling teu siakan teh ngaranna paling sajeuntal so usum teh hujan notong cai di puncak gunung eta biasa teh nyerap henteu maka kairit antukna terjadilah longsor tah orang Islam anu ngartos kana salat mah nu ngartos kana falsafah salat maka bakal ngajaga kana lingkungan tong wawantunanan biceun sampah di mana wae akan kade sabab ciri keimanan seseorang itu aya dina biceun sampah di henteu maka saur Rasul al-imanu bid'un wa sab'una syu'batan iman teh aya 77 dahan fa afdaluha qaulun la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza 'anil tariqi iman teh aya 77 cabang iman yang paling puncak adalah ucapan la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza 'anil tariqi iman paling rendah dasarkan 77 nyaeta miceun cucuk duri nu aya di tengah jalan. Jadi punten karena bab sampah mah tong sembarangan lum di mana wae. Jaga kebersihan lingkungan tong wawantunanan biceun runtah di mana wae. Pamit biasa maduru punya lira, ruang punya lira. Supaya pasukan kuning teh teu seueur deui. Panayeuna mah geuning hampir tiap ending-ending subhanallah jalmi tanpa buka sok salat katana dalam sok salat mungkin gitu. Sepanjang jalan di pinggir-pinggir jalan tinggal sok negara dulu di karungan kade pilih perang di ayah sok kecantik di pinggir jalan kalau simpuri di samaran di Purwotanayu sami ketika gunung we cacak sakit bisa dikuresikna ayah we ngabulur di kasar orang-orang yang tidak bertanggung jawab lebih cenderung tak di mana wae dalam menjalankan sok sholat mah mungkin bicara sampah di mana wae. Hiji usaha, kedua jaga mata air, jaga deui naon tah lingkungan, insyaallah jalmi laras ngartos kana salat teh. Jadi hoyong ninggal masalah salat, paham kana salat mah gampil, daek gawe teh sok dicenderung tah di mana wae teh, kamu sok dicenderung tah di mana wae, sampah ngelung ke mana wae, berarti hanya sebatas daek acong-acongan salat, tapi jangan apal kana falsafah konsep isi sholatnya. Katilu falsafah sholatnya berjamaah. Hari berjamaah kita ada di tempat anu lega, kayak di masjid, sapertos mushola berjamaah. Kayak dina berjamaah biasanya sakurang-kurang di duaan. Itu namanya berjamaah. Hartosna berarti orang penting. Dan ngagaduhan material kanu ngadamel tempat ibadah. Panginten ieu ayeuna sagede kieu, hiji waktu pasti bakal kagungan deui. Seiring dengan bertambahnya penduduk berasa migrasi di dieu ka dieu tinggal kepala itu yang karena kosong kene. Buah teu bakal pinuhan gerakan ieu Jumatan teh geura. Panginten ku berjamaah hartosna urang sadayana kedah resep gaul sosialisasi secara mengatur tong resep hirup eksklusif tong resep hirup sesorangan salira urang teh pantes ku berjamaah maka Nabi sesauran matalul mu'minina itawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kama talil jasad idza ishtaka lahu udwun tada'a lahu bis-sahri wal humma naon perumpamaan jalma-jalma mukmin resep berjamaah itu laksana bagikan satu tubuh awak musahiji itu saling bela subhanallah pamisot saat kelilipan araraga seperti gesak ketupanangan cepil ada di garona ketupanangan mastaka ada di garona ketupanangan ibit ada di gesak ketupanangan tuur ada di garo ketupanangan kantor sepuluh kecelakaan
Tudis, lalu paling dia lapakna jatuh di aspal, tapi tak seindah jatuh cinta dan nyeri. Subhanallah, ay pas-pas nyeri diobat, dilebat dijahit opak, di luar dijahit genap. Nah, pas pada berobat, yang pada naon ngebersihan, sok dikir bentar, kita ngakatuhu ke sampean ke kieu jadi tempat tentarakan. Kenca, dia kan menyerikan sebenarnya tidak tahu. Padahal pandangan karena sampai ente tak tahu tapi, ya silihkan mengaji di pengan mencetak. So sambil diri ramisa nahan kajari. Padahal menyerikan tapi asal satu nangis, panambung diri seserokan, lambai diri nahinging, nyeri, cepir diri rancu, mastaka diri tunggu. Untuk sami ngiring tunggu, pundak oge pundak sareng tolong ngiring tunggu. Ieu ini tapi kapan teh telah nahan kajari. Ieu nu nyerina, da bela badan mah bela badan subhanallah. Saking kubelaan kita sotik kieu-kieu itu bela badan. Nya mung aya hiji makhluk nu aya di pamaga, batur teh aya kanyeri bari takali cakat sia kamana. Ia kan yang kanyeri, ya sih karena pada melarang mereka ngapain? Gitu, cari betul. Batur kayak kanyeri suka ngaran cetak, suka cengkak, kulam ini nggak boleh, buntang gantung kali itu tadi itu. Ayat itu ayat, kata itu namanya kemaluan, kemalu, ada tuan di batna, kayu tuan. Kemaluan, maka kalau menjauhi tara gentung, tara berjamaah, tara bersosialisasi, berarti pertanyaan persis seperti kemaluan. Udah kemaluan, memalukan. Malu-maluin. Saha si eta, saha katuh, da makhluk eta batu ribut, tara milu ribut. Tapi lamun manehna aya kahoyong sok ributkeun batu. Maka kira pula jika si eta berjamaah lah. Maka di badan air selalu berjamaah dicontohan kunawan Imam Al-Ghazali sampai mengungkapkan kun kaliyada ini walatakun kaluduna ini. Kamu dalam rumah tangga kita kehidupan sedidinten dalam berjamaah kudu seperti dua pandangan. Dua pandangan indah. Pandangan anu katuhu ibarat pimpinan, pandangan anu kiwa ibarat jamaahna atau nabi rakyatna. Kami di rumah tangga, ia ibarat suami, ia ibarat istri. Daraos tinggal pandangan ibu, lamun katuhu adil digarok kudu kenca, lamun kenca adil garok kudu katuhu adil duana sedikit getre. So, terang pamangajing cai lalu katuhu cangge samar kudu kenca cangge samar kudu katuhu cangge duana deren jelas dan tepami nyerah. Panangan kiwa makanya dengan kertas nada tangan mengakut terus gitu tinggal larasnya so anu tukang macul panangan di payun ieu nu katuh kencana deui ngeulung pacul nanti seru materaos aya tukang arit geuning pada mau tukang arit nah ada nu katuh manya pengen arit ti kituan dan kencana bagian pengancukeun raos ninggal oge dan negeri pami maaf kepak kasakali hewan katuhu kahareup nu kenca kalukang nu kiwa kapayu nu tangan kapangkan rawas pami bapak ieu cobi pamana bareng newa ciga naon ciga robot mawi aya paling paos sareundeuh saigel sarobot sapihanian berat sama dipikul ringan sama dijijik itulah kedua belah tangan so usaha digawe teh ieu sok gawe usaha teh berat. Nah, ada ieu mah cali, kenging milih terus kenging kadihan. Bicara artos mah pandangan anu kaduhu. Ari pas diwarang eta kapandangan anu kenca, ada di kieu tuh. So, ieu geus dihat deui. Simpanna deui kana dompet, catetkeun deui. Geus kitu teh disaleping. Sok disimpan di mana ya? Harus sok di pengandompet. Kuno iya. Da kuno kiwanya matak sok ieu.
Kalau dulu berangkat kata Mas, kinerja banget. Dekat gitu, Mas mana dia dua gerak dekat kuping, kata buka kuping. Amana angkat gini kata Mas, nagaleh gini Mas, nagaleh jam tangan. Saat masih ke artosna, panangan katuhu nyanggat ke artosna, nampi barang. Pek kesumping gini kabumi, naon diangokna kita. Namo jam tangan panangan kiwa, usap namo cincin panangan kiwa, rencem tugelar panangan anu kiwa, pankatuhu matina anu tangan lemor daya nanaonan, saur nukatuhu kencak sumuhun, abdi nu boborotna, abdi nu capekna, salira anu gaduh rencem kumilikna, wios kaula moal amak, kaula geus moal sirik pilih, mung gawian bagian di WC anjeun bagian. Sing goreng punya peran masing-masing. Iya bagian kerja tapi usum bagian di WC iya. Batak usap omeh pakobelan iya. Nu katuhu sok ngiringan tara. Hartosna dua belah tangan ada fungsi dan peran masing-masing. Usum bagian papayun jaga rumah, jaga keamanan iya. Usum di WC di WC teh nu bakal nganenan murang kali bantu ibu bakal bentos pokok ku ibu jeung upami kaunina usadayana ibu-ibu salaresna ibu-ibu mah teu wajib nganenan bayi eta kabeh kewajiban jadi salaki deuna. Jadi lamun wong itu cuma budak ceurik susuan tadinya tapi susuan anak maneh kieu eta teh sadayana kewajiban saha caoge dan bukan cari kue disebut lagi innahunna awani indahum bagikan tawanan kata dia apa singkurina itu bapak bisa pada kabel akbar buka satu bahkan kabel akbar di lapas Garut tetep pabrik tadinya mau yang dikawal saya lebih tuang gratis koyong kajalan dijajal koyong itu ayo di mana? Di penjara. Tapi yang diajak-ajak itu 112 banget. Walaupun hal ujungnya ini, tapi kade di masyarakat, di jamaah kurasa 112 cepil. Cepil, tapi cepil, upami cepil anu katuhu katorekan, datara ditiupan kuno kenca. Pamilo kenca katorekan, datara ditiupan kuno katuhu. So, pami atul ieu di garona tanah cepil berakhir, upamana we. Sareng anu paling teu ngartos sambil di kayuna, naon sababna katorekan sok dikira di tinggal. Ceuk abdi naon rek nepi eta. Upami ieu mah kantor. Ari mah kieu. Naon hartosna naon cepil mah meskipun caket tapi tanpa pernah saur nu katuhu kana kenca sa mun hoyong pernah cenah abdi sareng anjeun mah ceuk nu kenca sok yang dosa tinggal tadi nu katuhu hoyong menakan kana kenca tuh si katuhu ngadeukeutan kana kenca kalah jauhan teu pernah hartosna hirup anu di kaya jamaah selalu patok kencang sareng papada jalmi. Pami di rumah tangga mah sering pacogregan, sering pasea. Pasea nami nang enjing pasea, tengah dinten pasea, pasosore pasea, wengi pasea, hari subuh adus bareng. Pasea mineng tapi anak lol deui. Panginten saur bahasa sepuh kapungkur. Dina berjamaah aya istilah tata titi duduga prayoga kantos nepi kalimat eta naon cenah ibu tata titi duduga prayoga naon tata teh tata misiurna tataman hirup kempeng sauyunan mun panggih jeung babaturan talat sasalaman sirem sok tinggal tataman mungkin pernah boleh salam wae sekuat apapun makhluk gajah bisa kusir
jalmi geus wakeun untuk saya sireum tataman. So, naon bentana sireum sareng jelema, naon bentana. Tekawangar deui, la ilaha illallah. Ari jelema mah sok sing sireumkeun. Ari sireum mah tara di jelemaeun. Nah, demi segala tekawangar. Serius amat ini ngamus. Gitu. Tata sapertos sireum sakian eta bangke sumunu tersoak. Nah, ada bisa ngangkeun gitu diangkut ke sireum tataman. Gajah bisa eleh ke sireum tataman. Sabab mainna berkoloni bae si eta mah. Tata itulah ku berjamaah. Lamun sadayana berjamaah sapertos sireum tataman, maka ke kampung ieu, ka masjid ieu moal aya paham aneh-aneh. Sungguh dikeun kadangan ayeuna masih kene menyelesaikan kasus-kasus MII, kasus-kasus Islam bid'ah sampai saat ini. Terakhir kemarin atas dilaporkan ke Polres, hampir rapat hampir tiap dinten itu rapat langsung sareng Polres di pihak Polres. Nah, entah aya paham-paham antara rasuk anu dicuci nanti kasasi anak-anak muda. Lumami dijaga di jari, ieu masjid tong ngaraos bangga, lamun muka ambeuna tarason wali kukut, muka ambeuna perkara itu. Tapi lamun di masjid muka ambeuna minyak tol, kayu putih, baru dah recet sapertos kitu bangga bahwa di masjid umurna panjang keneh. Tapi lamun di masjid kapupingna ini hati-hati. Diseriweuh ka kuping kitu mah. So, kumacarana supados barudak pamuda, barudak aralit rasel ka masjid. Abdi usul ka PDKM punten bisa ieu masjid pasang cocolok masih seueur. Cocolok tinggi aya 15 nih kan itu. Itu 10, ieu 15. Di luar 15, berarti pas 30, aya 50 cocolok. Mungkin PDKM pasang wifi gratis pun. Tabarudak ngaraseueur ngaracas sampai di masjid. Gitu. Dakwahna itu begitu. Nurutan masjid Jogok harian. Sok yang mah budak teh dalam kapal dari masjid. Pas ngom teh adzan deueul. Barudak salat, maka barudak maka ieu berjamaah kabeh. Geus beres salat berjamaah, ngadarapan deui main di mana. Di mana biayana wifi gratis itu DKM saya bikin. Ayeuna mah dakwah di atas benteng. Geus lain dakwah aki-aki baheula. Mangga ieu masjid kumaca supaya urip, aya ikatan remaja masjid supaya urip eta masjid, mangga dakwahna diputar otak kumacarana supaya barudak beuki giat ari ka masjid. Unik itulah tina kata. 2 titik misilna tinggi. Suku loba awak hiji mun lempang sok ati-ati tayak lengkah nu pahili. Naon titinggi tinggal geuning titinggi sukuna teh loba hartosna apapun latar belakang, apapun ormas, apapun latar belakang ngaji, tapi lamun geus angkat di warga, geus angkat di masyarakat, sok kabeh pangutang-utang panangan pagayeuh-gayeuh keuleungan. Tong ngarasa urang pangbenerna, tong ngarasa urang pangsalahna, tapi kabeh ngagayeuh persis siga tinggi teu aya anu saling dupa dina sampeana. Titik duduga misilna kuda hirup reman kumaula katelah gede tanaga manfaat keur balarea kuda tinggal kuda ada tepira kuda dipecut supaya bisa nuang bubut sarang cukut wios salkur dia sama dua. Itulah kuda. Tapi manfaat kanggo balarea kuda mah hartosna saha ngagaduhan kemampuan, saha ngagaduhan keahlian kanggo di masyarakat, mangga tong pati deui di material deui atuh saurang saeutik kada diukur ku materi, mangga angkat ngaheuyeun lembur secara berjamaah, insyaallah bakal jadi hiji lembur anu pinuh ku kreativitas anu tinggi. Terakhir duduga misil narinyu mun lempang taarangna guru munyalan tanah nasulu pada melan anu matuh tinggalinyu sakumaha gelasna kai kulinya masuk ruksak di besar hartosna terkedah riweuh ku kagaduh, terkedah riweuh ku kagaduh. Dari kagaduh mah
biasa disumput-sumput benten ari kategaduh nemrah intina tongsok papanas-panas teranglah salira santri terang salira ajengan dan kekedah nepak dada itu apa abdi teh ustad kekedah kitu tos we urang ngeuleun dina hiji ikatan berjamaah itulah falsafah salat berjamaah sakitu nu kami hatur dua tomat dua misitan dua anggur jeung dua delima eta kabeh ngaran dua wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin Allahu ya'khudhu bi aydina ila ma fihi khairul islam wal muslimin Allahu ghayatuna wal ikhlasu mabda'una wal islamu sabiluna billahi fi sabilil haq wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.